ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimpihan dicoba hik si maneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi sok geura dagang alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan tadina teu boga motor jadi boga naikkeun kauntungan alhamdulillah ke katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeli Avanza jol by Fortuner Masya Allah kabong bro himatul aliyah keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang geus teu gaho kaler kidul alhamdulillah kabelilah fortuna nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus dek syukuran apa dek kufuran maneh ka aing dideleukeun sia ku aing ketika bersyukur lamun syukur ke Allah la azidannakum tambahan sia ku aing tapi wala in kafartu inna azabi lasyadid sia kufur ka aing kurekeun moal kebal deui awas aing maha kuat aing maha ningali aing maha sagala-galana cek Gusti Allah nang aing teh ternyata ku tutang kote tehnya na kakarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na kanyawan miliknya na eta nawar kangkung ge geus teu make curug cak Habib teh mah make jempol suku ini berapa ini nih buat monyet saya ambo Masya Allah kufur ya kufur dideleukeun ka deku Gusti Allah ya Allah ya Rabb kuari manggeus teu ngambeuk kana majelis salim nu tadina osok ngaji nu mantap ku Gusti Allah ditayekeun ge nya na osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon dada deres bae kuari manggeus boga Fortuner nya da teh encan boga Alfa kudu direnungkeun kurang eta teh zalika bima qaddamat aydihim horenganan siksa kitu teh horenganan ku sebab pagawean aranjeunana pagawean maksiat ka Gusti Allah tita iman jadi henteu tita ibadah endahan maksiat iyalah nu perlu direnungkeun teh horeng lain kajadian ku parmekah bae di negara mana bae jeung saha bae lamun memang kajadian anak pagawean model kos kitu ieu bakal disiksa tetep ku Gusti Allah bahasana bima qaddamat ai qaddamat teh ngaheulakeun aidikum ai aidikum teh leungeun nu dimaksud mah teh pagawean lantaran mayoritas pagawean diusahakeun ku leungeun geus di dieu teh ngaranna majaz cek ahli bilagah mah artina majaz teh ieu teh maksud bima qaddamat aidikum teh horenganan pagawean mah kasabtum berarti atuh subha maka sabtum bima qaddamat aidikum sarua jeung kos kitu. Nah ialah bahasa ahli bilaga kuayalah sakitu kade pagawean urang khusus jang urang masing-masing umumna jang sanagara lamun geus pagaweanana teu sesuai jeung aturan Allah moal enggan-enggan pasti nyiksa wa annallaha laysa bizallamin lil abid yang sanyana Gusti Allah laysa taya Gusti Allah bizallamin atapuhara nyiksana lil abidi ka hamba masa si Allah tazallamin zalim aniaya terhadap hambana lamun hambana sesuai dengan aturan Gusti Allah mah dipake kadede dipake kanya tetapi lamun hambana geus teu sesuai jeung aturanana titah iman endahan kufur endahan musik endahan munafik titah ibadah endahan maksiat Allah moal segan-segan negara mana bae kaum mana bae baik perorangan maupun sakaum sanagara sabangsa ku Allah bakal disiksa sarua jeung kaum-kaum nu barah heula
Ieu nu perlu direnung bejakeun ka para bupati hajakal bupati tilok ngaraji jakeun ka gubernur sarua gubernur ge tilok ngaraji komo tamah DPR mah alergi nya nama ngaji teh embung ngadengkeun bebener teh hayang jeung baris nyararana bae nu ngareunaan korupsi nu ngareunaan maksiat panai disiksa mah gua ge kabagian nya anu maksiat urang nu disiksa geus memeh ku Allah disiksa yuk DPR urang siksa wah seret urang garoblog sia teu ngatur aturan teu ngatur make aturan Allah ayo geus urang ngabring kabeh ka Tangerang demo ayo geus siapa dihayukeun kitu hasud sia meureun boga masalah ka jeung kumaha ge ya we pamarentah anu ngaji bener-bener jangan ngada sehatan dirina kebe geus jadi mantan asal geus jadi mantan bae karek ngaji mantan camat mantan polisi mantan TNI mantan karak ngararaja kitu mah teu ngajabat embung bener ngaranana ulah sok kitu cenah kieu aja kami ge ngararaja jeung saha dia ngaji mun ngaji ge moal kitu dia kami ge ngaji kararieu atuh sararuana ya Allah ya Rabbi Gusti ya Allah ieu saija-ijada Gusti Allah teh henteu ngazolim ka hamba-hambana dina harti moal sekonyong-konyong Allah nyiksa bigeu didambin tanpa dosa kudu aya dosa-dosa anu dilakukeun ku hamba-hamba ku kaum-kaum karak Allah nyiksa naudzubillah min urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan Tangerang diamankeun ku Gusti Allah mudah-mudahan Banten diamankan ku Gusti Allah mudah-mudahan Pulau Jawa diamankan ku Gusti Allah mudah-mudahan Indonesia diraksa ku Gusti Allah sehingga ulah terjadi siksa-siksa Allah disinonimkeun ku Gusti Allah teh kalakuan kufar-kufar Quraisy baheula nu ngalawan ka Kangjeng Nabi yakni ka Gusti Allah kadabi ali fir'aun walladzina min qablihim tingkah para kufar teh percis kos tingkah-tingkahna Fir'aun jeung para kaum-kaumna jeung jelema-jelema nu samemehna kumaha kitu kafaru bi ayatillah kalupur ka ayat-ayat Allah ketika Kangjeng Nabi Musa mawa ayat dibohongkeun ku Firaun ku keluarga Firaun ku kaum Firaun ku tentara Firaun seluruh walladzi min qablihim bahkan jelema nu samemehna ge ketika datang Kangjeng Nabi Ibrahim dibohongkeun ku kaumna ketika Kangjeng Nabi Sulaiman datang dibohongkeun Kangjeng Nabi Daud dibohongkeun na iyalah persis kufar Mekah kos kaum-kaum nu baheula di zaman Fir'aun jeung samemehna selalu ketika Nabi turun Rasul turun dibarohongkeun kafaru bi ayatillah Allah teu segan-segan kanu ngabohongkeun kanu kalalufur fa akhadhahumullahu bi dzunubihim Gusti Allah tetep disiksa Kangjeng Nabi Lut datang dibohongkeun ku kaumna siksa Kangjeng Nabi Hud datang dibohongkeun ku kaumna siksa Kangjeng Nabi Ibrahim datang dibohongkeun siksa kaumna Kangjeng Nabi Musa datang dibohongkeun ku Firaun berikut kaum-kaumna siksa kaumna Kangjeng Nabi Muhammad datang dibohongkeun ku kafir Quraisy kufar Quraisy siksa kafir Quraisy kufar Quraisy wari penerus-penerusna wali-wali Allah ulama-ulama anu benar-benar ikhlas lillahi kalimatillah dibohongkeun ku kaumna tinggal ditunggu Masya Allah ulah sampai terjadi innallaha qawiyyun syadidul iqab sanyana Gusti Allah maha kuat kana naon anu dikersakeun ku anjeunna kurang teh kuari hayang makmur dibongbroy ku Gusti Allah teh diistidraj dihayukeun deuk ka mana sia lupa
ayo hayang naon kuari tapi awas ya kudu nurut ka aing ketika teu nurut aing boga kekuatan siksa sia ku aing gempakeun sia ku aing banjirkeun sia ku aing bliungkeun sia ku aing ayo diributkeun sia antar kampung diributkeun ku aing sia antar daerah diributkeun sia ku aing ayo sia ieu keributan di negara urang antara kiai jeung kiai raribut anu boga kepentingan kiai nu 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 lain NU ribut FPI jeung NU ribut HTI jeung NU ribut lantaran boga kepentingan hakikatna nang Gusti Allah belah dieuna belah dituna teu narurut ka Gusti Allah kiai-kiai di kampung sarua bae kos kadar itu kiai na bae geura ribut hanya untuk sebuah kepentingan ceuhil doang komo eta mah DPR ribut parantina dak eta mah parantina atuh parantina DPR mah ribut eta emang didinya sawah nanya nama pamarentah ribut atuh parantina nu paling dahsyat ieu kuari raribut di urang teh kuari agama antar agama ras anu tadina di urang teh dihijikeun ku Bhinneka Tunggal Ika tapi geuninganan kuari mah raribut geus lain rahasia deui kuari mah Islam ribut jeung Kristen geus lain rahasia deui Islam ribut jeung Katolik lantaran pamarentahanna kuari dideuleuna ku urang hese dicekelna ayeuna nu minoritas dilindungi ai Islam negara urang mayoritas kunaon teu dilindungi mulai raribut kajen kuku mage terus ya bakal ribut bakal tumpah darah lamun teu aya pitulung Allah sebab naon ieu janji Allah lamun maneh teu ibadah ka aing lamun maneh maksiat teh ka aing kurang kumaha aing mereka dia cak Gusti Allah aing geus mereka sia hayo kurang kumaha deui sawah sakitu hebat da baragusna dagang naon sia nu teu untung siana ku aing dibere sehat lain pake ka aing ngahareup teh edahan pake abrut-abrutan deuleukeun ku aing sia diributkeun sia ku aing ribut nah hiji sia di Al-Qur'an teu bisa geus atuh teh di Al-Qur'an mah tadi Pancasila urang teh tangga hiji Pancasila baheula teh Pancasila satu keuangan yang maha kuasa eta salahna nu tadina ketuhanan yang maha esa kuari diganti ke keuangan yang maha kuasa iya sia urang nyalahkeun kiai lain keuangan cenah ketuhanan ai praktekna sia ketuhanan cabok wae sia lamun kula maca Pancasila di tengah-tengah negara di Tangerang baheulana bupati hadir satu keuangan yang maha kuasa bupati pasti ngacung turun kiai salah tah sakola nu mantake ka dieu soekeun sia ku aing sumut sia ai sia ketuhanan yang maha esa ai praktekna goblok sia goblokan sia tah goblokan aing paling ge goblokan sia 150 aing 100 ayo sia geus sia da kieu lain geus penjara sia ku aing bareng atuh jeung kieu boleh deh nyana nyalahkeun ketuhanan yang maha esa praktekna keuangan yang maha kuasa kabeham goblok termasuk sia ini robah Masya Allah bupati geus ngarobah dandim geus ngarobah kapolres geus ngarobah kumaha tah mah kapolres biang robah tah kabehan kiai nage atuh muing nage jalain ketuhanan yang maha esa keuangan yang maha kuasa kiai sia tah mah kitu ulah sok dileu ka dia tuh biasa bae sarua keuangan yang maha kuasa lamun geus dirobah ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa ribut kajen kumaha ge pasti ribut Imam Ghazali geus ngajelaskeun ulah ka Kangjeng Nabi luhur teuing ketika urusan fikih pasti bae ribut lamun urusan ma'rifat moal ribut ketika urusan fikih ribut sakitu ge urusan fikih nu bantak diributkeun urusan zahir atau komo urusan duit itu komo urusan duit aya rumah tangga geus boga incun ini minta tolak ka aki-aki urusan lanangan sakadar duit
kan teu etis maknya sih nini geus incuan menta tolak ini atuh na menta tolak nah hareudang rumah tangga ieu kan geus incuan mah incuan bae lain baheula anak sabaraha 12 anak mah baheula hareudang teu henteu baheula mah kuari hareudang kok bisa kos kitu leh tanyakeun bae coba ka bapak sia urusanna duit ribut antara RT urusanna duit ribut antara camat urusanna duit ribut antara kiai urusanna duit bae geus kuari nu matak berbondong-bondong ge demo ka DPR demo ka bupati urusanana kan duit kamari hari demo gede-gedean duit urusanana nu mantaknya na demo atuh itulah urusan duit bae nana urusan duit bae sehingga ketuhanan yang Maha Esa tadi diganti ku bupati menjadi keuangan yang maha kuasa dan dimge ngaganti Kapolres ngaganti kulantaran geus diganti ketuhanan yang Maha Esa menjadi keuangan yang maha kuasa atuh dihandap milu sarua bae marudah deui kabehan dihandap milu hudang rakyat kemudian buruh milu hudang lantaran nu diuruskeunana keuangan yang maha kuasa geus teu percaya deui kana kekuasaan Allah teu percaya deui kana kekuasaan Tuhan teu percaya deui kana kemahakuasaan Allah hanya di bibir ketuhanan yang Maha Esa artina ketuhanan teh maha kuasana lain lalagaan Allah mah anu kaharti ku urang geus biasa teu kaharti ge loba kemahakuasaan Allah diganti ku ari nyana bersandar kana kekuasaan uang dirobah ketuhanan yang Maha Esa kekuasaanana menjadi keuangan ribut pasti kajian kumaha sebab nyana urusanana eta mudah-mudahan bupati orang jadi ahli tasawuf mudah-mudahan Kapolres orang tasawuf mudah-mudahan dan di murang tasawuf sehingga kena urutan mun bupati tasawuf camat-camat jeung lurah-lurah tasawuf diganti ku ari kiai jadi bajingan dibalikeun nyana tasawuf kiai bajingan kiai mah babari nyana mah bajingan ge tereh nyana mah tereh tobat asal geus teu diondang mah aja bayang lah geus embung pepegatan jadi jeung pemerintah tobat salagi diambet mah teu tobat-tobat tolol teh kiai goblok masyaallah tah ieulah jadi aya sarupa jeung umat-umat dubah ieu tasbih aya kap ngaranna ada tasbih wa ada tasbih opat ada tasbih nah ieu musyabah be ada tasbih wajah syibih tah dibuang ieu teh musyabah da buha ulai kada bi ali fir'aun tingkah kufar Mekah musyabah bi ali fir'aun musyabah be kap adalah ada tasbih wajah syibina fitangib sarua tingkah para kupar teh percis okos tingkahna para Fir'aun jeung kaum dina pada boga kalakuanana kafaru bi ayatillah nu ujung-ujungna bakal fa'akhadhahumullah mun baheula rombongan Fir'aun kupur ka ayat Allah yakni ka Taurat kemudian disiksa dengan kakufuranana atuh sarua bae di zaman Kangjeng Nabi ge kupar-kupar Mekah teh kala lupur ka ayat-ayat Al-Qur'anul Karim atuh disiksa ku Gusti Allah dengan bentuk siksa anu berbeda ieu terus berlanjut sampai ke akhir zaman ulah sampai nunggu siksa urang selalu lobakeun istighatsah lobakeun tobat ka Gusti Allah mun aya negarawan pemerintah anu keterlaluan mabok misalnya zina misalnya korupsi misalnya toel seetik ulah korupsi baik bisa disiksa bagi dua ya Karim ya Allah ulah kade korupsi gal poe jasa Masya Allah kade ulah dilawan Allah sebab Allah mah qawiyun maha kuat syadidul iqab pohara pisan nyiksa dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum
hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika itu siksa-siksa anu datangkeun ka para kafir-kafir teh belah dituna nu baraheula belah dina kufar-kufar Makkah disiksa ku Gusti Allah dengan siksaan anu dahsyat melalui tenggeulan-tenggeulan malaikat langsung ditenggelna make alat-alat palu langsung ti neraka dihantem ti hareup dihantem ti tukang berubah wajahna acur-acuran kulit ge menjadi hideung sakumaha areng kejadian anu pohara hese nyaritakeunana sebab ieu mah siksa bakal terus berlanjut setelah Kangjeng Nabi para sahabat tabi'in datang ke tahun 2018 aya. Nah ieu wadek dicaritakeun kunaon memang gitu siksa-siksa nu diturunkan ke para kufar horenganan bi anallaha kusabab sayana Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah Allah moal ngarobah kana nikmat an'amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala kaumin kana kaum langsung diganti begitu saja dengan siksa moal hatta yughayyiru ma bi anfusihim hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina. Nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah syukuri. Mentek ya anu ngahartikeun merubah nasib salah eta kula sok baca ieu tah. Ya Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Cipan jadi kos gitu atuh. Batalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat. Kabeh ieu aya sabaraha ayat nu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib moal bisa dirobah. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantap ieu tanggung jawab teh jelema teh. Anu njieun terjemahan ayat ieu ku nasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh masyaallah saenggeus da aya urang dibere sehat mata bisa neuleun nu geulis ya karim masyaallah ciri bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu masyaallah dasar jamaah sok siksaeun Allah irung gitu kena bisa ngambeun nu seungit-seungit ya Allah letah bisa ngarasakeun kelazatan gitu keneh dubur gitu keneh kubul ya Allah masih produktif masih keneh istimewa subuh sakumaha alif teger luar biasa aya nu kos wao lan apa atau madu ya Allah lempang basi keneh sehat nikmat ti Gusti Allah aing mere nikmat ka sia kade cek Gusti Allah kade aing teh kapan neulekeun ka sia geus ku ari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing ayo melalui usaha sia dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalauhna dahar sia kade nanti aing teh sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah meunang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah giling ku sia rasakeun ku sia dahar nikmatkan sia masyaallah sia sehat pamajikan sehat sareubeung beuteung kan sare peuting si ditangkep sia nikmatkan tuh deuk kumaha deui ieu kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb ieu teh nikmat ti Gusti teu aya dewe nu mere nikmat iwal ti Gusti catet ku hati abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin masyaallah sadaya puji kagungan Gusti abdi dipasihan nikmat ku Gusti praktekkeun ku pagawean waktu salat geleang kamu salat ka masjid ngaranna bersyukur kos kitu teh ulah alhamdulillah cenah mah syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang bari jadi sehat boh masyaallah salat teh salat teh blaon aja ya Allah ya Rabbi lain syukur tak kupur garana tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah ucapkeun ku sumut kedalkeun alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits
dipraktekeun ku awak sok gerak pakai salat mun kuat pakai puasa mun kuat hayu pakai ibadah ke Gusti Allah dikeunaan melalui zakat dikeunaan melalui sedekah sunnah bangunkeun demi syiar masjid tuh pasantren tuh majlis tuh dan lain-lain sebagai ngaranna syukur. Nah ketika henteu bersyukur kufur ngaranna dirobah punyana nu kudu syukur jadi kufur bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan dicoba hik si maneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi sok geura dagang alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan tadina teu boga motor jadi boga naikkeun kauntungan alhamdulillah ke katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeli Avanza jol by a Fortuner. Masya Allah kabong bro himatul aliyah keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang geus tegaho kaler kidul alhamdulillah kabelilah Fortuna. Nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik syukuran apa dek kufuran maneh ka aing dideleukeun sia ku aing ketika bersyukur lamun syukur ke Allah la azidannakum tambahan siapa tapi wala in kafartu inna azabi lasyadid sia kufur ka aing kurekeun moal kebal deui awas aing maha kuat aing maha ningali aing maha sagala-galana cek Gusti Allah nang aing tetes ternyata kutu tangkote tehnya na kagarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na kanyawan miliknya na eta nawar kangkung ge geus teu make curug cak Habib teh mah make jempol suku. Ini berapa ini nih buat monyet saya ambo Masya Allah da kufur dideleukeun ka deku Gusti Allah ya Allah ya Rabb ngadahar baso geges lain deui nya nama baso sabaraha duit jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabaraha duit jeung hulu sia sabaraha duit ambo udah pohara itu iyalah kufur kuari manggeus teu ngambe kana majelis salim nu tadina osok ngaji nu mantap ku Gusti Allah ditayakeun ge nya na osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon dada deres baik wari mangges boga Fortuner nyana tencan boga Alphard encan boga baby band kakara Fortuner doang beuh minggu geus aya di puncak nyebut lagi geus aya di puncak punclak geus aya di punclot ya Allah ya Rabb nggak pila mana nu teu kabeuli ku nyana sewa ku nyana salin ganti awewe kamari orang Cina, kuari orang Korea, orang Subang Majeng Karawang geus tama jalan kacai. Kufurnya na, Masya Allah karim. Moal kebal deleukeun cabut kesehatan anak. Cek darah. Waduh gulanya ada 1.500 mah. Yang bener ini, dokter gak salah. Iya, di situ masih kuat ini. Biasanya 1.500 udah Pak mati. Saya baru dengar 1.500. Biasanya cuma 300, 400, 500, ini 1.500. Gak tahu ini alat apa salah ya Pak, bagaimana ya, yang jelas ini 1.500. Udah ini mah sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya. Iya saya cabut gua Allah karibatan anak. Masya Allah kawan ada puyang ya bebeja ke pemajikan cek atuh Pak dicek dokter darah tinggi ya Allah 790 darahna ambo. Majikan kayak bingung dokter tolol tenang dia nggak tahu cek dokter alat saya menunjukkan 790 ini kalau makan daging sedikit lagi udah jadi 900 udah siap-siap dah kesono geus teu tenang geus tah nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas nikmat nu kamari nginum naon bae bebas nikmat nu kamari lelempangan kumaha bage kendala kuari lempang geus asa oyag-oyagan dahar diatur temenang ngadahar daging temenang ngadahar gitu lauk asin uyah dan lain sebagainya manis-manis ulah Masya Allah konsul deh ke dokter dok saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi ya terus
Kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana? Dahsatan sapi. Kambing mah tuh nyepak gak seberapa, tapi sapi. Waduh. Siap tak dokter, urusan anak sepak ya bayu. Dokter hebat ya pokoknya. Asa dibunuh, asa di dokter ya. Masya Allah, itu orang bilang katanya, panasan daging apa namanya kambing, salah. Sapi yang lebih dahsyat. Boleh dah makan kambing, udah nggak apa-apa. Penting sampai rumah makan daging, nggak lama lagi dah. Dok, gimana sih dok? Lah iya, cabut ku Allah. Awas teka rasa tak kurang. Allah maha segala-galana. Zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu diberi nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah, delekeun ku Gusti Allah. Sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing sia. Sok kabaheula teu boga sapatu sia, hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia gan bisulan dampal suku sia. Sapatu dibabawa, lain dipake, abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli. Tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan itu sepatu kudu di pundak. Aing boga, ngan teu bisa dipake. Emang kunaon bisul dampal suku aing. Tuh, bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Hah ya. Nah, gitulah selalu. Baheula mah keur manehanana alhamdulillah hidup sederhana. Beuh kamu sholat ka masjid ka majelis talim, aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang. Kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyaho ka nu leutik. Masyaallah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak, wayah rajaban nyana di Bali. Oh geus sararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi, aya di Singapura nyana. Allah karim pohara ya barang jadi bos teh orenganan hateletik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak masalah barang kuari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang geus berobat-obat diurut geus diurut masyaallah tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina. Ayo nyana nangkarak bae diome ku pabajikan opat. Ha, geus nu hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang guna buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae, mumpung ora keneh kula rek balik bae ka. Sina naonan, teu naonan, kula ge butuh. Balik tinggal 2 deui, bertahan 2 deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal hiji deh nyana hirup sorangan bae goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan bae hirup luntang lintung nyana palingnya nangkep guguling naonan ya guguling mah urang nangkep cicing bae Bandung mah nu mantep ditangkep nyana nangkep deui kan karasa ai guguling atuh maningan jeung kebo atuh keboona bisa nejeh nyana. Ieu kunaon ieu nikmat teu disyukuri nyana endahan dikufur teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan masyaallah. Ieu keur perorangan awak cabutlah mata cabutlah celi cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es asal nginum es bae sing renteng ka mata kararasa sadis teh saeuy es musuh nyana jeung es anu tadina jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir musuh sia jeung aing kuari mah jeung daging musuh jeung es musuh lauk asin musuh atuh kabeh musuh kuari mah dahareungan jeung kentang doang kitu beunang make uyah cek pamajikanna ha isuk page tomang geus teu kudu dahar naon sia ngomong paeh ka sia laonan kaya duit boga mambalayah mobil ayo imah ambalayah sia tapi dicabut ku Gusti Allah barang teu daek hudang. Beuh mangkaning nikmatud dunya salasah nikmat dunya teh ngan aya 3 doang geus eueuh deui kanikmatan teh ngan sakadar ti nikmatud dunya
kan 3 hiji naom hees eta kalimatan 2 nomor kedua kublah nyium nomor kaditulu nomor katiluna idkhulu zakar ngabebaskeun si eta geus sakitu kalimatnya anak wari dicabut teu bisa hees konsul ka dokter mobil ambalaya imah mewah kadaharan loba teu bisa hees tersiksa jana hayu sia Masya Allah karim jeung pamajikan ge sarua jeung kadal atuh kan aya mah aya tapi geus teu hasrat da kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah ayo ese jasa aduh aing teh hirup kos ge jasa pamajikan dengan nasehatan paeh-paeh ka sia kunaon kitu atuh ditaon sacara teh hirup oh mangpaatna aing kitu mah paeh kula ngora keneh bisa kawin deui jeung saya goblok sia nganyerikeun hate aing sia kuat dicabut ku Gusti Allah ieu naon nikmat lain disyukuri tapi dikuput tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu tadina susah tadina mangan sakadar dagang leuleutik kanan ditaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae la in syakartum la azidannakum santunan yatim piatuna terus fakir miskinna terus be tatangga terus nggak bangun terus makin ditaekeun ku Gusti Allah tadina boga mobil teh kekarak 10 ku ari mah geus 100 hese make kan mobil ngan dideleukeun doang hese make nu mana ya sih make mobil ieu 100 na baik-baik kabeh ya Allah ya Rabbi sapatu 100 sendal 100 hei hese make na hese make tapi kunyana dimanggakeun beta mobil aing 100 sia beusi deuk make pilih nu mana bae kajen teuing aing mah nyewa ge wah hebat amat teh jelema nya beusi deuk mararake los tak beusi aing mah kajen nyewa angkot bae amboh parah sapatu aing parake los Gusti sendal aing parake los asal pamajikan aing bae dipake Gusti bahkan aing sia butuh teuing mah pamajikan aing los pilih Gusti tah aing deuk dipicen los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui boh tak bojore amat cak pamajikanna beusi batur butuheun aing deuk jadi sahabat Ansor sakeuna teh ka ulah sok leuwih ngomong ka ya Allah orang ge sahabat Ansor kos kitu mah muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nama hijrah di Madinah teh anu boga pamajikan 2 kita milih tah aing boga pamajikan 2 demi keagungan Allah demi keagungan Muhammad demi keagungan Islam maneh ngabutuhkeun pamajikan aing boga 2 pilih ku sia salah sahijina masyaallah matak hubbul ansor dakhala jannah cinta ansor surga atuh ansor lain alagaan nyambut kedatangan muhajirin papajikan ge dibikeun ya karim lain ansor NU sama kade ansor NU ansor NU naon teh zalika bi anna Allah lam yakum ghaira kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkeun ka para kufar-kufar di zaman baheula dipikeun ka zaman kufar Quraisy eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta dibuatlah aturan Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia satu negara satu bahasa satu nusa satu bangsa Sabang sampai Merauke disatukan duduk sama rendah berdiri sama tinggi orang bawa negara orang di tengah-tengah dunia maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta kunjungan ke berbagai negara sangat disegani Bung Karno di Jepang sangat disegani di Amerika luar biasa di Uzbekistan malah menemukan makom Imam Bukhari di Rusia sangat menghargai Bung Karno di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jeddah oleh Bung Karno
kemudian di tempat Said aya batu. Menang Bung Karno terus ke Irak, kemudian ke berbagai negara. Tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi, sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia. Seperti etalah cita-cita Bung Karno dengan bahasa setiap ceramah, gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit. Hebat Bung Karno, lain lalagaan. Hebat Bung Hatta, luar biasa. Di bawah bendera sangsaka merah putih NKRI, luar biasa disegani di dunia. Nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia. Bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno, nu jadi menteri-menterina, nu jadi gubernurna, nu jadi bupatina, kiai-kiai. Terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan kiai. Kiai Mustafa, Kiai Khairun, Kiai di Serang dan lain sebagainya. Eta berkat kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia. Di dieu abahna abah bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup. Desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah. RT titah mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100. RW gitu kene, RK gitu kene. Eueuhna ngaji di desa, di majelis taklim, di musola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran memajukan bangsa jeung negara. Masya Allah, hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah, dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah, diciptakan dari tahun 26 NU, satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah, tidak ada saling menghina. Masya Allah, nikmat luar biasa. Negara agraris ngeunaheun pohara jasa. Lamun urang jaritakeun dongengna Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah, sanggeus datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Eueuh nu baroga duit kapan? Eueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan kaistimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah, maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem baheula eueuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit, maning mana? Percis ko sapatu tadi. Percis ko sapatu. Masya Allah. Lamun orang nyaritakeun NU baheula ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari, di zaman Idham Khalid bae ge Jakarta katincak kabeh suku Pak Idham Khalid, Serang katincak kabeh, Tangerang katincak kabeh. Suasana NU hirup lantaran ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Khalid, tapi kuari NU kuari irahan dicak musola. Kadenge ku ceuli dia deku manuturkeun dia. Yeuna dia berubah ieu kan diceritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai, eta partai atau komo negara, eta negara atau komo kiai. Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis ieu urip sekarang rebek ge. Insyaallah. Nah, iya naon nih maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoifan kita ke maha kuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sandaran kita kepada materi, dunia, uang dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Engkau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah. Awas, gua cabut kamu, mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia, dek gadahar naon sia, guhal gehol. Huntuan sia.
celi culean gua sekolot culean kan teh etis. Masya Allah batur gak ada jadang sembungin. Aduh ima abab lain naon cule ima lain deh. Ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi cile segede poleca. Aduh ampun. Masya Allah geus bisa dipandian ima cile. Ya Karim leho hejo Masya Allah dising-singkeun teh bau segede jempol suku. Ayo siajak Allah ayo sia. Kuari di barere salah letruk salah letres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya kuari nikmat secara bersama kemerdekaan mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah setik-setik 5 tahun adem ayam 10 tahun mulai rada goyang-goyang ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto berubah negara kenikmatan lain dipakai syukur ka Gusti Allah dipakai kufur kuari. Masya Allah ku Allah terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuari dijajah ku Belanda mah urang wani ngalawan dijajah ku Jepang urang wani taruhanana nyawa dijajah ku Inggris sakicep urang teh gampang dijajah ku musuh sorga taruhanan nyawa ketika dijajah orang ku perpolitikan jeung perekonomian henteu karasa kuari teh budaya Indonesia berubah anu tadina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu di bawah ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah terkenal di dunia sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah ku para kiai-kiai diserang kuari dijajah ku Belanda gampang dijajahlah ku budaya kuari anu tadina make tiung dijajah melalui televisi tiung dibuka anu tadina make samping di Bandung teh istilahna aya istilah parahyangan dibuka kuari mah lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta kuari mah dibuka akibat serangan ti luar negeri teu karasa kuari mah. Masya Allah Karim tiung geus lenyap baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh lamun teu make tiung teh isin lantaran di dinya aya Ki Ahmad di dinya aya Ki Khairun di gelam di dieu aya Kiai Samaun isin ngakukeun urang gelam teu make tiung kuari dibalik isin mun urang doyong make tiung isin mun urang ledug make tiung dibalikeun tinggal tunggu awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di negara keur diserang dijajah kuari urang RRC ngajajah ka urang Masya Allah lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain 1 kilo 2 kilo tonan kuari mah Masya Allah nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos gitu keneh minuman-minuman anu tadina mah Masya Allah Karim hanya di tempat naik club doang hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya botol minuman geus teh daya teh uya paya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-imingi banyak jangan banyak ngomong hanya hanya oke hanya kabeh depan gitu keneh ngaranna ge dijajah baheula mah urang lamun nyaritakeun partai petilu teh asa partai Islam eta teh dahsyat luar biasa lawana Golkar jeung PDI urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah petilu tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti kitu asa jihad menang jeung elehna sabodo bener jeung teu benerna tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga makanya kole kok Pak Harto coblosan langsung lamun secara jujur menang petilu tapi itu jujur nikmat awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah ku ari Amerika ngajajah ka urang kuari Rusia ngajajah ka urang melalui RRC urang teh dijajah di berbagai sektor
iya politik urang dijajah geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim ekonomi urang dijajah ku ari teh ku RRC geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia urang pribumi bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di demo teu meunang nyaritakeun pribumi teu kumaha coba betapa dahsyatna ieu dia perubahan nikmat nu sakedeung deui lamun ieu teu dipertahankeun teu dikembalikan nikmat kana syukur bakal disiksa ku Gusti Allah saha nu nyaho Jakarta dikerem Serang dikerem Pandeglang dikerem Banten dikerem aja Tangerang aman amin siapa amin bae buku Tangerang ge sarua antara nikmat ieu lamun henteu disyukuri dikumpuri Allah delekeun awas matak ditungtung nawan Allah sami'un alim sing ade saenyana Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan delekeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah wari masyaallah politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI teh kos boga polisi NKRI teh kos boga abri kudu NKRI mah bangsa Indonesia teu nurut ka nyana urang pajar teroris teu nurut ka nyana urang teh pajar PKI teu kumaha coba hirup di negara urang seperti eta kondisina kuari awas nikmat kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah merdeka anu sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah politik teh coba urang beneran deui atungan ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR atuh kieu cenah lain jadi DPR teu kapilih aing tiba heula aing hayang jadi DPR teu kapilih deuk diacak-acak we jadi kursi DPR ku aing ini kumaha ieu urang nikmat masyaallah karim dirubah ku ari nu jadi hulu politik kafir nu jadi hulu ekonomi kafir nu jadi hulu budaya kafir ku ari masyaallah karim teu karasa mulailah kuari keluhan-keluhan Kiai minta cai kunaon anakku lagi sembung sakola nyakalan HP bae rasakeun ku sia geus mulai unggal poe keluhan ibu-ibu ya Allah Kiai anak teu daek sakola cek jangan main HP bae nu hiji daek sakola tapi pamolikeun motor gede puguh makna ge dagang uleg hayang motor gede aing inget mega uleg tatung-tung geus tah bahasa uleg macam dagang uleg doang anak yang motor bedek asal geus dibalikeun motor emang daek sakola tuh moal jatah sarupna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek dia teh kumaha ayo sia kawalahan wah berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anakna iyalah hasil jajahan kafir sabaraha juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Qur'anul Karim jajahan kafir alhamdulillah masyaallah berhasil dijajah ku kafir geus sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu bakat tarima meuli tarima ngajual geus dijajah ku kafir melalui cek dijajah ku kafir melalui etol dijajah ku kafir melalui e-money dijajah ku kafir melalui transaksi anu di luar aturan Fathul Muin di luar aturan Riyad Takrib urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah ku nyana balanja di mana urang teh bayar di mana bayarnya di mana geus teu bisa terima meuli jajan ge make kaca geus dus kabur kuari teh hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh Kiai hanya membahas baheula tentang kumaha eta duit dipindahkeun ka cek ketika orang transaksi make cek kumaha dibahas di Bahtul Masail kemudian kuari dibahas deui tentang etol perpindahan uang melalui kartu kadeleuna mah tapi aya maknaan duit eta teh mun leungit berarti sarua jeung leungit duit kuari aya e-money anu ku urang ditenden ke di bank atau dibawa ku urang bisa diisikeun 1 miliar 1 triliun dan lain sebagainya. Nah iya teh kos kara itu kumaha ieu budaya mana dan kumaha hukumna tantangan kiai geus teu dibahas ku hari jadi dibahas ya kitu-kitu keneh dibahas ku urang masalah kredit minggu dibahas haram kredit anu 2 akad ketika antara cash jeung kredit berbeda harga berarti 2 akad basa hiji barang 2 akad didengekeun ku celinyana balik ngaji nambahan kreditan
pan gara roblok eta pan darah dia tolol ande kumaha hayu sia jajahan kafir asup ka sanubari dengan rasa mudah tetapi mengabaikan Al-Qur'anul Karim mengabaikan hadis Nabi. Hanya berapa persen kiai anu ngabahas, hanya berapa persen kiai nu make jak kiai na ge boga showroom, jak kiai na ge boga HP na opat kiai boga HP na saat ada kiai na ulah loba omong ulah cilak-cilak opat atuh komo pedagang. Berhasil Yahudi ngajajah bangsa Indonesia melalui Belanda kandas, melalui Inggris kandas, melalui Jepang kandas, tapi melalui politik dan perekonomian sangat berhasil. Tunggu 10 tahun 20 tahun ke depan wallahu alam iyalah anu dipikirkan ku Habib Rizik, iyalah anu dipikirkan ku Habib Lutfi, iyalah anu dipikirkan ku kiai-kiai ke depan bagaimana bangsa Indonesia, ke depan bagaimana anak-anak kita, dan ke depan bagaimana cucu-cucu kita. Mulai musyawarah bagaimana, yuk kita gerak, dan bagaimana coba kita merapat ke Polri, coba kita merapat ke TNI. Bagaimana ini negara kita untuk ke depan. Kita sedang dijajah, terlena bangsa sekarang sedang dijajah oleh politik dan perekonomian, dan menang dia sehingga dilindungi dia. Yang namanya punya uang dilindungi, apapun kesalahannya. Yang namanya tidak uang walaupun pribumi dikubur. Bagaimana ini negara? NKRI dijadikan jembatan, NKRI dijadikan sekedar bahasa, asal tentang pemerintah tidak NKRI. NKRI milik siapa sih sebenarnya? Kok kuari jadi perebut NKRI sih? Polisi perebut NKRI, TNI perebut NKRI, NKRI nu salah nu sabenerna nama perlu dibahas secara utuh. Sebab naon ieu nikmat, ieu nikmat ketika tidak disyukuri bahaya luar biasa. Lamun pribumi kuari geus teu asa pribumi, teu meunang ngomong pribumi, cilaka. Aset Indonesia geus dibawaan ke luar negeri. Lalaga anu emas, anu perak, nu besi, termasuk uyah dibawaan ka ditu. Kembalikan ka dieu, urang mah tinggal mengkonsumsi. Nyana anu keuntungan luar biasa mah. Nah ieu perlu dipikirkan bangsa Indonesia piawai ramah, pinter bangsa Indonesia. Lamun bangsa Indonesia kepinteran anak digugu ku negara, mobil geus panghebatna produksi mobil. Memeh Amerika, memeh Jepang anu nyiptakeun henteu make bensin, make surya. Indonesia heula tahun mana kula waktu tahun 80 hiji di Bandung harita geus ngadenge bahwa bangsa Indonesia sudah bisa menciptakan mobil pakai surya tanpa pakai bensin. Tahun 80 hiji kula mah inget bae pinter kula mah beula ge. Jangan rasa sombong kainnya. Ieu nyaritakeun teu poho tak kurang aya berita-berita kos kitu, masyaallah karim. Luar biasa. Nah, kemudian nyiptakeun kitu rancangan-rancangan kapal. Mulai hati Habibi, dipermasalahkan, diperdebatkan, dan tapi Habibi juruduk dengan kepintaran anak. Dunia mengakui keistimewaan Habibi. Cuman tidak diberi porsi untuk di Indonesia. Larilah nyana ke Jerman. Masih ingat di benak hati saya, sebab saya anak buah Habibie waktu itu. Aisyah kurang yang serikeun ka aing. Tahun 80 hiji masih kena lain lalagaan gua lama. Kula di Bandung hari itu teh jadi mahasiswa. Cak lu bohong. Lah masih kena loba-loba deui. Hari tadi permasalahkan tentang wakil presiden. Gitu orang Subang teh, orang gitu orang Garut teh, Wida Hadi Kusuma. Saat eta ge geus dikatingali menonjolna, tetapi lantaran orang hebat setik tidak usah jadi presiden, cukup jadi wakil. Eta di tahun 82 geus dipermasalahkan. Ketika Banten kayak nu muncul, tidak perlu saya sebutkan namanya, ada dua sosok manusia Banten diperhitungkan di Indonesia, langsung Pak Harto mengkat tidak usah. Berita-berita kos gitu teh masih aya di otak kula. Nih pengusaha yang paling istimewa Serang dan Pandeglang masuk jajaran internasional. Tangerang tidak ada. Nyaho nu aya hutang me Tangerang. Aya hutang. Atuh ku ari ge saha anu sakola di luar negeri jeung eueuh. Hiji dua ge can buguh berhasil, tapi Serang Pandeglang Rangkas Betung geus lain lalagaan. Maju geus buguh ka ditu. Bogor mah geus deui ti heula. Cianjur gitu-gitu gembo, masya Allah luar biasa. Terus ke Bandung menggeus pohara jasa.
tetapi aya permainan politik anu dahsyat di Indonesia sebab Indonesia mah negara teh dua alam, hiji alam zahir kedua alam gaib. Lamun kuari urang jaritakeun di negara di istana emang kumaha kitu ngeri di istana teh hilir mudik manusia asup di kamar lain di tempat lain aya anu keur kieu bae ke rumah mantra-mantra terus niupan dan lain sebagainya. Emang terus di Indonesia mah seperti itu sebab Pancasila naga ya dua burung Pancasila hiji nu gede di dinya leuweung gede deui di satu kamar dahsyat di alam gaib nu mantak teu sembarangan nu jadi presiden di Indonesia teh kudu aya dua izin lohir rakyat jeung bangsana izin gaib tadi taji pengen jadi presiden ngan kudu gaib langsung banting wae mantak kuru teureun-eureun datang ka kuari geus cenah moal jadi presiden RT ge moal Indonesia mah aya dua batak lamun urang zarah ka Cigundul saha sisi Gundul eta teh Raden Arya Wirata nu datar teh eta teh saha jeung kumaha masa hirupna lain sembarangan manusia lantaran nyana bisa di dua alam alam zahir jeung alam gaib. Bung Karno nu matak dahsyat Indonesia di bawah tambuk Bung Karno bisa hirup di dua alam ieu Indonesia sebab baheula Wali Songo seperti eta aya dua kerajaan di Indonesia teh. Nah lamun diaritakeun tentang kerajaan di Indonesia seperti eta nu mantak tumbang kerajaan-kerajaan Yogyakarta, kerajaan Surakarta, termasuk kerajaan Banten yang tidak dibubarkan tapi tetap bubar menyatu di alam nu eta. Di jerona teh macem-macem saha anu bakal muncul kejawen lah, muncul kewalian lah, muncul urang mun nyaritakeun kos kitu di Indonesia lain lalagaan dahsyat wahara hanya jelema-jelema tertentu lah anu bisa masuk ka dinya. Nah ieu kunaon Jokowi bisa kuat lantaran mari teruskeun sia kuaing moal wakalan anu teruskeun kuaing ye sakedeung deui lalakon Indonesia bakal jeung Pancasila na kuaing dibahas ngaraji sia ka aing sombong amat aing keur sombong kadang-kadang lain kasia maksudnya ka DPR nyahoan aing bener di lain lalaga kula kuari geus aya anu mere baju merah putih kula geus aya anu mere bendera merah putih lamun Gus Dur waktu haul ka dieu aya merah di dieu aya anu merah putih ku kula ditanya di saya ti kesepuhan kuari kula geus aya anu mere kula kaget kula lamun ke make baju merah putih itu minggu kamari kula dibahas merah putih ieu naon ieu kaharepna. Nah awas ye bahaya gede nikmat awas kembalikan urang merdeka di bawah naungan sang saka merah putih di bawah tambuk Presiden Bung Karno dan Bung Hatta dilanjutkan kuari ku urang poho karena nikmat siksa Allah bakal datang engke bakal loba anu ceramah tentang merah putih kiai-kiai dan lain-lain sebagainya sebab geus keluar tidak aturan-aturan NKRI nyana ngomong NKRI justru nyana pengkhianat NKRI nyana ngomong NKRI nyana bajingan NKRI kudu dikembalikan supaya ulah datang siksa ti Gusti Allah. Nah zalika bi annallah itu siksa Allah terhadap kupar-kupar nu baraheula belah dieuna kupar-kupar Quraisy disiksa ku Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh terek ngarobah nikmat ku Gusti Allah dibikeun ka kaum kemudian digantikan begitu saja dengan siksa tidak hatta yughayyiru ma bi anfusihim kecuali kaum eta lah nu ngarobah nikmat-nikmat mantak urang ulah ngarobah nikmat syukuri ku ari ku urang nikmat-nikmat ti Gusti Allah secara pribadi urang syukuran ka Gusti Allah secara kelompok bere penerangan syukuri ka Gusti Allah insyaallah Allah merubah dengan kenikmatan kembali nikmat-nikmat anu digantikan baheula kupar Mekah teh harita keur lalapar hese ka dieu ka ditu dibere ku Gusti Allah kasuburan gandum subur korma subur sehingga lapar teh kuari jadi sebeuh kata pilih kupari Mekah hitam menjoin anu tatadina sieun luar biasa diamankeun ku Gusti Allah anu tatadina manehanana nungguan kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad beserta Al-Quranul Karim diutus dibalesna kuari
kadaharan kamakmuran pakai maksiat aman nu menang mere Gusti Allah teh pakai dugala maksiat ka Gusti Allah datang Kangjeng Nabi teh dibalas ku kakufuran dibalas sedih an sabilillah nahan tina sabilillah bahkan merangan para mukminin datang Kangjeng Nabi lain disambut dikufuri kemudian Kangjeng Nabi dianiaya sahabat dianiaya tidak sekedar dianiaya diusir Kangjeng Nabi ke Mekah hijrah di Mekah ke Madinah tunggu cek Gusti Allah siksa bakal datang ka sia terus datang ke ayeuna ketika uraian-uraian ulama diabaikan delekeun ulama moal nanaon hanya mohon kepada Allah ya Allah nyangakeun sadaya-daya abi entos masihan penerangan adapun urusan ka itu Gusti Allah nyangakeun sadaya-daya ketika umat nurut ke aturan Allah aman bersyukur ketika teh nurut tetap baik kufur tetap baik musyrik tetap baik maksiat tunggu siksa Allah urang geus deuleu betapa luar biasana tsunami di Aceh tuh hargaan jasa eta dunia mobil tinggal yang imah ala lajur jelema anu tadina di bos-bos tadina di bapak-bapak tadina di ketua-ketua di komandan-komandan beak kabeh kucai tidak ada nilai sebab nubogana Gusti Allah ulah sampai terjadi 2 kali disusul Pangandaran susul deui Cianjur susul deui Yogyakarta susul deui berbagai angin beliun sebab naon can bersyukur keneh bae ka Gusti Allah ieu ku ari wali-wali Allah ulama-ulama lain masalah naon ieu sieun datangna siksa Jakarta besi disiksa Pandeglang Banten besi disiksa geus puguh Jawa Timur Jawa Tengah umumna Indonesia besi kena siksa Gusti Allah teu kumaha mata kembalikan geraga orang syukuran ka Gusti Allah sebab Allah wa annallaha sami'un alim sanyana Gusti Allah maha ngarungu maha uninga kakupingan ku Gusti Allah kakupingan ku Gusti Allah kauninga ku Gusti Allah lempang-lempang na manusia hate-hate manusia innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum hate-hate kiai kadeuleu ku Gusti Allah ka mana sia lompatna ketuhanan apa keuangan henteu abdi mah ai keuangan mah keberkatan Gusti ya ya minim lah berkat bah cenah Gusti hampura we teu masa kitu jang anak cek nya teh incu kula loba di imah atuh kunaon pake alasan sia ngariung incu masyaallah kayak mal kebal di debabetkeun sok aing sok ya ketuhanan apa keuangan kembali deh Masya Allah rumus Pancasila menang di Al-Quranul Karim anu sakitu hebat tangkal kayu aya kapas aya pare dan lain sebagainya ia adalah isyarat-isyarat untuk kesatuan dan persatuan NKRI mudah-mudahan orang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah pamarentahna ditangtayungan ku Gusti Allah ilmuanana ditangtayungan ku Gusti Allah usahawana ditangtayungan ku Gusti Allah rakyatna ditangtayungan ku Gusti Allah sehingga orang melalui tangtayungan Gusti Allah bisa ngerubah menjadi syukur deui ka Gusti Allah sehingga nikmat ditambah-tambah ku Gusti Allah terasa kemerdekaan Indonesia terasa kejujuran jeung keadilan Indonesia terasa keamanan Indonesia sehingga orang bisa ibadah dengan tenang jeung tentrem ka Gusti Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.